semoga Allah selalu membimbingmu. Dan biarlah angin menuntun langkahmu. Gering ku naon? Nya gering ku gering. Gering naon mah teh? Darah tinggi. Mas ka dokter Chan. Ah. Bobok sasapu. Oh. Apa sasapu mah rajin terus? Nya rajin terus iya ge. Oh. Moal dinten ge sasapu. Bobok sasapu ku naon? Mogok ku naon? Gering naon mah? Nya atuh bala atuh ku serangan ka ditu borong. Rajinnya. Aya nu mere duit eueuh. Iya, ayah budak ngarora apa karunyang sama 20.000 ya 15 kerjajan. Oh, kerjajan jeung jajan nu boga wae. Aya nama kom kosong ya ge. Oh, ayeuna geus teu boga duit. Teu boga duit. Oh, teu boga duit. Jangan meuli naon? Beas. Mah teu boga rajin meuli beas. Da mamah bantuan. Kenging eta ge datos CF atuh. Oh, beasna geus beak. Nya CF abis gitu beak. Habis. Jadi berasnya mas sudah habis. Ya wis entok. Wis entok ya habis ya masna. Jadi ene sore nyangu jeung naon uh beas. Nyangi nyeum heula. Ka saha? Nya saha we nu gaduh. Eta di pasihan mah nya wios beak. Memang sok aya nu mere nginjem. Nya aya aya nu bageur mah. Ada mama jangan mitu gaduh ah. Jadi geus teu boga beas ene teh. Nya atuh CF atuh kamari da ngan 12 liter. 12 liter. Ingat kene ka kuring. Duka tuh ilap deui cahanya. Mana di pacok orang teh lain? Nya, pada di. Heeh. Ya. Yeah. Poho. Weh, aing mah. Geus poho geus lila teu amprok. Kamar saya geus jiga kumaha kasep kitu. Saha dong geus jiga kumaha? Kapan? Cinta Pak Dedi teh di mana nya aya keneh. Ye nya aya keneh mah nya eueuh deui. Ari geus teu sidik nya mi. Watu datarang eta cita hilap deui. Geus lila teu amprok sabaraha taun mah teu amprok jeung kuring. Duka sabaraha taun. Geus aya 3 taun mah teu amprok. Nya. Cinta mah burung kasep emang mah naon wae. Aduh kuat poh kuring mah teu poho ka emak. Nya emak mah tu dah leutik ku teu aya deui bangsan. Kuring poho ka emak, emak mah kuat poho ka kuring. Da ka pungkul mah. Gararak sukan kieu. Sok make baju naon? Hejo wae. Wah, tara tiba lagi hidung atau bodas. Oh, tara pernah make baju hejo kuring mah. Anu make baju hejo mah Nyi Ratu atau mah. Aduh, lain geus teu boga nya sasabuna mah anger tapi kaena masih. Iya, can ku saha. Heeh. Dikemotan wae ku emak. Kumaha, heeh. Tak kagus rohek. Heeh. Geus tapi kateu boga beas kitu kunaon eta teh? Nya emak teh usaha apan. Oh. Da gaduh serang henteu keur mah jami teu gaduh ditonggohna ge da jami mumara mama di dieu teh. Udah di manusa mah di mamana ge ngumara mah. Di mamana ge mumara. Nu cicing di mana ge ngumara. Mumara ngan salaki teh teu aray. Oh nya mah nya rek kawin deui atuh. Kawin deui ah. Heh mah nya mah rek kawin deui nyebut salaki teh teu araya. Nya nya pantos teu araya bapak itu kidul teh anu uih uih teh ieu. Heeh mah nya mah kawin deui. Arek we aya mah. Ya Allah ya Robi. Mah yang kene kawin. Hayang kawin mah tapi mung ngaulaan eta na mah. Ngaulaan kituna mung. Kamari padahal mah kawin ka Ki Jaya mah. Jaya mana? Urang Dawuan. Kuduna mah ka emak Ki Jaya teh alus. Alus. Oh. Dicet nonya. Dipang nangapun golek engke. Engke rek nangap golek tanggal 12, Mak, 12 April. Saha? Dalang Dadan di Lembur. Lembur mana? Lembur Pakuan. Oh. Eta kunaon korek api? Ih, kenging nuhun
geus ngadurukan. Apaan bade nyangu gaduh sama poe dua? Kusuluh kene nyanguna. Palu. Jeung naon rencana nyangu ayeuna? Atuh sareng naon ayeuna mah teu sareng uyak we. Arek meuli deungeun sangu moal ka warung. Nya bade. Yuk bonceng jeung kuring yuk. Ka mana? Ka warung. Warung mana? Warung mana mah yang warung mana sok dipangjajananeun. Nya ka ditu mah ka kidul atuh. Ka warung saha? Muka saha, lah mau tarak ke warung. Hah? Ayo, ayo bonceng kukureng. Nyak kadi tu bah, kaki du. Ayo naik motor. Alim ah. Kunaon sabab na? Iya nak, aduh. Aduh kuma jauh lempang, lila aing ayah kena kegiatan. Ih, uang aing wae, diwagan saya. Aduh. Di lemur aing lebur mah loma mah ngomong teh uang aing teh biasa. Aingnya kudu uang aing mah nya kudu uang batur. Nya nya ada uang batur mah ridu. Ridu. Atau mah diharap di ya ya diharap. Sok. Sok. Nah, anak-anakan aing. Geus. Sok. Beremang ngirim bakakak ka mah. Di bang bakakak atuh mah lah aing mah. Sok lah. Berin lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gusti nuhun. Ya, sekian mah tong disenal lah. Aduh, aing mah mawa incu ya. Aduh. Mawa nini-nini. Mare ka mana, Mak? Bade ka kota. Ka kota. Nya aneh ka kota. Kota ka. Are ka Alfamart mah. Beli minyak goreng. Isin atuh ah. Hah? Nyakeun bae, ge balik dianterkeun. Ya, ayo aku. Ayo, oke. Okay. Nek kalpa ya kalpa. Beli naon we, Mak? Naon aku mah kumaha bapa wae. Oh, kumaha bapa beli minyak. Mak karesepna naon we ka hayangna? Daging hayam. Eueuh, di Alfamart daging hayam mah. Teu aya eueuh. Minyak goreng. Mi beuki teu mi. Nya beuki atuh. Gula. Gula. Tarigu. Tarigu. Nok. Nok. Sarden. Sarden. Kornet. Oh, dah sarden, daek sarden. Oh, kunaon eta anak? Oh, moa balungin. Ayo mah. Kamu nipu hapek aing mah. Kamu mau enggak? Hai, du bonceng kayak mah. Aduh, bonceng. Eh, dan ini ge sumpahin. Daripada ngaboncengkeun nu ngora eueuh, mending ngaboncengkeun ini we. Aduh punten, ngalanggar aturan teu pake helm hapunten. Lantau oprok yang pada dinya, sono ke pada dia, sono mak ke pada dia mak. Sono. Aduh. Kenapa tetap jalan? Aduh. Alhamdulillah. Kasong pono kasong panjang mak. Kasong ngarayom ke jalan. Sono monok sono nganyang sono patebang di jalan. Jalan mak. Dadah. Oh. Ampun. ABG pada iri nih sama emak. Iri kena tuh batur mak. Aduh, kamu iri ya sama emak ya. Awas kanan. Ini janda-janda cantik ya sih gak nema timur-timuruan kak emak ya. Jangan cantik di muruan. Gadis-gadis cantik dan janda-janda cantik, kamu jangan bunuh diri ya. Dadah tuh mak, dadah mak. Dadah.
dan bulan puasa amprok. Bulan puasa amproknya. Jadi lebaran, Mak. Jadi lebaran, Mak. Dimbang. Ini batal nggak puasanya nih? Saya bisa batal nih sih melihat tuh. Aduh, bisa batal nih puasa nih sih mana? Ini emak bisa membatalkan puasa nih. Aduh, bisa batal puasa nih bro. Kita bikin romantis. Asik. Kamu jangan iri ya. Mohon maaf para jomblo. Jangan bunuh diri ya para jomblo. Halo dong, Mak. Mak, kiss bye, Mak. Kiss bye, Mak, kiss bye. Wah. Oke, kita belanja. Saya mau disenal anyar. Aduh. Alah, ampun. Jatuh. Oke. Aman. Sip. Oke. Mantap. Jangan khawatir, jangan bilang enggak punya beras lagi, malu-maluin. Masa pacar saya tidak punya beras? Ya. Jatuh. Enggak mau disenal anyar, itu ya senal anyar. Kamar 5. Catin senal. Biasalah bias, nu kahiji bias, nu pokok. Eh mak, mak pilih, ayang naon. Sini say. Ayo dia. Pentol say. Oh, ayo sini say. Minyak, goreng, tak. Minyak goreng. Mahi sekio. Tak. Cukup. 2 bulanan. Ya. Cukup. Oke. Mi mau mi? Gula teh. Mi mau, ini? Mau. Oke. Ini mi rebus, mi goreng. Ya. Oke. Kita ambil lagi mi rebus. Oke? Okay? Ya. Oke. Mi rebus. Salam bola. Aduh, salam bola nih. Beras, ini beras. Beras, Ma. Ini bola. Oh, aduh. Wah. Beras mana nih, Pak? Mak. Beras halus ya, Mak. Oh. Sok genep, Mak. Wah. Burat sih teh, Mak. Moana. Apaan diantarkan ku? Bapak. Yo. Lo bahas lagi ya? Udah. Apa lagi?
Dewa. Sardin. Hah? Sardin. Sarden. Oke, okay, sarden. Kita sini, Mak. Mak. Apa? Mak teh bau chicken teh. Makanya nyamanya. Oh. Ame teh bau, Mak. Saya sudah enggak ada sengaja. Kok bau hape kena makanya nya. Dah sapu. Naon lah ngarani? Terus. Iya. Ya, arek pintu. So. Ah. Sabun. Sabun. Kebah dia. Bok, mau, bok, mau, bok. Cuma. Sampo. Sampo. Ah, ada. Sabun. Sabun. Sabun wangi. Iya. Iya. Oke. Okay. Oh, saus. Oke. Okay. Kecap. Kecap. Sarden, botan. Botan, gebotan. Oh, gebotan. Ngimpi naonnya. Ngimpi naonnya. Ketemu dengan Wah. Waduh, asalnya teu boga beas, ayeuna jadi balanya sabreg-abreg. Nah. Apalagi, say, teh. Susu buka kene teh susu. Susu buka kene teh susu. Ayah. Ya. Nih teh celupnya banyak. Korek api. Oh, korek api kayak cekeran ini panekeran. Oh, itu aya. Gula mau gula? Gula mau. Gula merah mau? Mau. Oke, gula merah mau ya. Nah. Oh, tarigu mau, tarigu? Mau. Nih. Oke. Okay. Tarigu nanti. Apa lagi? Apa ya? Kue kaleng. Tah, wow, kaleng. Kue kaleng atuh. Oke. Okay. Tah, nini menu kieu. Nya. Oh. Loba. Korma, korma re, korma. Korma. Nah, korma. Oke. Okay. Naon ieu? Oh, naon ieu sigik? Naon ieu kacang kieu beuki? Sukro. Lain. Oh, maaf. Lain sukro. Ieu sukro mah ieu. Oh. Oh. Beres. Teu ngimpi-ngimpi acan balanya nya. Ennya. Roba pisan mahidir. Buka incu tak? Punya incu na lima. Dironyok atau ku incu ya? Mak sempet kan lah. Tidak ada incu lah. Ini dengan mal. Ini dengan incu. Ya incu. Harus juga beliin. Oh. Bukan. Sirup, ada sirup. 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 Nah. Wah. Tuh. Mau buka ember tak? Enggak. Oh, sekarang member aja nah, ember. Senal, ulah poho senal jepit. Senal dulu yang. Itu senal sabola yang. Mah itu. Senal dapat dari senal. Dah, itu orang itu ya. Oh, pan kurai deh, abahula sakit tu ke, hirup kene. Hirup kene. Masih hidup. Alhamdulillah bisa aprok deh jeung guring heuh. Bisa heureuy deui. Hayangnya heureuy. Orang ngigal deh. Oh, oke. Pantri kasih ngigal na mobil. Tuh ngimpi-ngimpi acannya ieu na yo. Jadi beunghar we nya. Beunghar pokona sabulan ieu mah di lembur mama emar panglobana dahareun. Aya nok teh. Karagragan 10. Oh, nya. Opor nok mah meuli we nya di warung loba nya. Iya. Meuli sorangan nok mah. Nok mah ya. Banyak. Meuli nok sorangan we. Beli nok dah 10 kiloan dah. Tidak. Oh. 250. Nah, ini.
Izin beli cangcut. Cut, jajana. Heh, eta. Tah. Tapi. Oh, seloba. Ah, lomba-lomba ting duit, incu gege. Ku incu saya FA. Bager incu lah. Wamangi ya tuh. Ah. Sakige mah kos kieu. Saraki mah kos kieu nya duh. Incu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dah, duit boga. Ada korek enggak korek? Tah, korek ieu. Ya. Mirunan wae di jalan. Opat. Beres imam mah opat tukang ngadurukan. Duruk imah sakalian mah. Sok atuh moal nyayang, aya mah nyayang. Bukan sok ngawur. Ya, piparantian teu kudu make ya. Ya. Opat tah. Di eta pantos enggak nini cek. Oh, sok udut tara? Udutnya nah. Gudang garam. Weh, gudang garam berem. Lima. Onyir, udut ya. Wajun, aku ada suguhan. Oh, ada suguhan saha? Suguhan nu maot. Saha nu maot? Oh, nyugu jang kanu karuhun. Karuhun tuh mah sareham, sakina aku irung. Waduh, naon mah sekali deh mah, naon mah. Karuhun tuh. Karuhun tu mah sareham saksina api iru. Oh bener. Waduh, tah. Udut. Mahi mah bungkus. Bapak. Sok atuh sareng wadahna lelebet kan. Wadahna ka mana? Abang ke bareng nyiap dijekeun. Naon hayang saslop? Udutna. Ah, enggak cukup. Si CF atisna karunya. Moal, mah dituring mah beak mah. Mak mah. Jadi ayeuna dahar geus boga. Jeung sarden ke beli nog meuli sing loba. Kue lebaran geus boga. Beas geus aya. Kari jongjon. Tentrem ayam. Sapu di jalan. Tinggal sasapu terus. Ya arek mah mah arek ya. Ya. Kue. Sok kali tukeun tuh bising kayak butuh. Hayang mah gitu. Kue tah. Kue meuli sing mah. Atas nama mana? Kue. Nah, apa? Temongkan mah, temongkan tuh. Cok, temongkan tuh. Kue gitu. Kue. Ah, tinggal ikan kan itu kue gitu mah. Kadi mah. Kadi ya kue. Kue. Bangor, nama 200 ya, tenyang mpek. Bangor heureuy. Oh, mama daekan eueun nu sejenek sasapu di jalan. Sasapu gue, rusak. Mare coklat. Ya. Oh, tanda cinta tuh, Ma. Tanda cinta? Sintrong ongkok. Oh, sintrong atuh. Pokoknya mantep, Ma. Aing mah teu sangka poe boga rejeki, oh. Sabaraha bulan tuh amprok, tiba. Biasana jantan opat 20 kilo. Teh 5 kilo kan? Biasanya 20 kilo. 20 kilo mah mahi 2 bulan mah. Mari cicit ah. Gua sikiran sih. Oh benar. Oke. Okay. Duh, berat mah mawana. Apa diantor tuh tadi? Ya naik antena tuh kasep mah tuh. Mana? Da ada kantorna. Kade si ulahin anter we anu gelis. Anter si Ma tak ke mobil mau barang. Ma, naik kantorna alus Ma tinggalin. Tukang gua bersih dia mah dah. Oh benar. Dan jangan dibersihan jadi bau. Oh benar. Iya, Ma tinggalin balanya. Batu ge balanya teu loba siga Ma. Mama takabah hehehe. Wah hehehe. Iya, sorkana atisna. Oh aya tenang Ma sawal ga keneh lah. Sobatnya lo pakein itu susah ya? Enggak, sobat. Oh, batur. Suuk. Ayang suuk? Ayo tadi sukrong gak, guys? Suuk, ayo tadi. Oh, beda deh. Nyokot suuk. Lang, nyokot suuk lang. Sukrong mah di lebet. Suuk mah di luar. Suuk mah di luar, nyenghel. Oh, nyenghel. Ma, boga kira nu nyenghel boga? Ya, bali dah kemurang. Oh, bener. Ini gelong. Oh, ngegelo. Suuk bisa mecehan anak. Iya, nuk iya.
Ya suuk garing. Main suuk basah suuk garing. Suuk siki enggak ada. Oh, wes jadi gimana? Enggak ada ya, oh. Oh, wow. Main di pasar. Dong, anjing ding dong, ding ding dong. Tos ah. Jaga. Enggeus. Tuh, mah belanjaan mah tuh. Mak, belanjaan mah. Tuh, mah diganti juga. Naon baju? Awas, tetap dagang baju imah. Aduh, usaha we. Geng, naik lebaran, lebaran diantar kurang kali itu ke balanya ke Plaza Senayan. Beres, dahareun loba jang. Incu ngagemrong yang ningali emak dahareun loba mah. Wuh, mah burung we. Rame. Tah. Ada duit tong dibagi-bagikeun. Fitrah. Oh, oh. Fitrah. Mama ya kena fitrah. Ya, mak mah lain mayar fitrah di fitrahan. Nya kedahna mah fitrah-fitrah heula teteh. Oh, hebatnya. Di balanjaan mah loba keneh wae, mak. Ieu mah po ieu balanya panglobana lo di dieu. Nya. Oh, rekor, mak. Hadiahanana. Wah, hadiahanana. Oh, mak piring, mak. Piring mah soeur. Oh, kenal atuh, mak. Hayang nyeuweut. Hayang halo. Alhamdulillah. Udud geus cukup. Korekna boga, coklat boga, beas boga. Udud gede. Hey. Waduh. Siapa yang punya? Asik. Tidak ada yang punya orang lain kecuali emak. Ma adalah satu-satunya wanita yang paling beruntung hari ini. Karena Ma telah dibonceng di depan. Yang naik motor saya depan tuh cuma Nyihiang, Ma. Sekarang dengan Ma itu. Itu Ma luar biasa, istimewa. Nanti lebaran beliin ayam. Tak beli ayam, semoga duitnya. Ya terus tadi duitnya aja, jangan beli ayam mamahi. Oh, oh beli ayam hijau digoreng. Ya kan? Minyak nangis ayah. Mau digoreng dan pais wae. Ha, ayam puluhna. Oh, benar. Pokona bakal jeung lebaran geus boga we. Jangan nyeun opor ayam mah. Udah cukup. Ayam kecap geus cukup. Kecap geus boga tadi. Mi geus boga. Beas geus boga. Nu can boga mah ukur hiji mama. Kanjut. Kanjut mah kanjut emeh kan moncit kan. Heeh benar. Kenal ke cocok. Wah, ngeus. Hebat mah balanya 1.100.000. Saungna beresan. Ah, geus nini-nini tempo maot yeungkeun imah karugi-rugi lah. Ruginya. Heeh, ge maot imahna alus dicicingan ku Incu lain ku emak. Geus tong mikiran imah aya mah, mikiran dahareun nu ngeunah. Nah. Ge, lamun teu aya de teh ka ditu. Gampang. Pan ke kuring liwat deui mun kabeneran. Lamun teu aya liwat mah mun garing. Garing, ayeuna geus meunang deui. Lebaran geus pul. Bekal cukup di kelebaran. Dahareun loba. Tinggal meuli baju kan. Engke dipambelikeun lebaran mah gampang. Baju na nu harera. Oh, bener. Anu ieu, anu buricak burinong. Nu pecak nu nong-nong. Heeh, bener. Nya tong di saeutkeun atuh acisna nyetak deui ka wong. Oh, gampang. Kayak orang menta ka Pak Prabowo nyetak deui. Prabowo. Mami Lisa ka mari presiden. Prabowo. Oh, Prabowo. Milih siapa presiden, milih sama? Prabowo. Oh, milih sama, milih sama? Prabowo. Wah. Oh. Itu nyama gentes deui. Bapak Deddy. Jadi murah. Jadi naon? Jadi presiden. Oke. Jaga. Jaga-jaga tuh. Mana? Ayeuna mah Pak Prabowo jadi presiden. Nggak Bapak Prabowo. Bapak Bowo, Bapak Bowo. Sok nyanyi kalinya. Sok. Pak Bowo nyanyi meh. Ada ngeun geura sok. Teu tiasa. Sok geura. Bapak Bowo sok. Bapak Bowo. Bapak Bowo presiden. Iya. Bapak. Hayo sok mah nuhun mah. Ya. Itu nuhun.
Diantarkan ke mobil ini mah. Mau barang soal namanya Miyuda sama Encager. Enggak sama Bapak. Enggak, langsung sama itu. Saya sekarang mau nyari duit dulu. Oke, Mak? Iya. Oke, dadah dong. Dadah. Oke. Mak. Bok bok.